Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun lawan nyebut asma Allah. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun lawan nyebat asma Allah. Ar-Rahmani datang paring welas asih ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahmani datang paring welas asih ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahimi tur datang paring welas asih ing dalam akhirat boloko. Alhamdulillah tawi sekabehane puji lillahi iku tetep kagungane Allah. Lillahi iku tetep kagungane Allah. Hamdan kelawan muji muafian kang nuhoni, muafian kang nuhoni lini amihi marang piro-piro nikmate Allah. Mukafian turkang madani, mukafian turkang madani lima jidihi mareng tambahane rahmat Allah, mareng tambahane rahmat Allah. Sadaya puji eta kagungan Allah. Jadi inti nama mujina urang eta hakikat nama kagusti Allah. Puji aya opat, qodim alal qodim, mujina Allah ka Allah. Kadua puji qodim alal hadis, mujina Allah ka makhluk. Katilu puji hadis al qodim, mujina makhluk ka Gusti Allah. Kaopatna puji hadis alal hadis, mujina makhluk ka makhluk. Tapi hakikatna eta puji muji eusina mah ka Allah, Allah kene. Ayeuna makhluk muji ka makhluk. Hakikatna memuji anu nyiptakeun eta makhluk rupana saha nyaeta Gusti Allah. Wassalatu utawi tambahe rahmat taqdim. Wassalatu utawi tambahe rahmat taqdim. Wassalamu lan keselamatan iku ala sayidina iku muga tetep ing atase Gusti kita. Iku muga tetep ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Walihi lan keluargane Kanjeng Nabi Muhammad. Lan keluargane Kanjeng Nabi Muhammad. Wasohbihi lan sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Lan sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Wajunudihi lan piro-piro bala tentarane Nabi Muhammad, lan piro-piro bala tentarane Nabi Muhammad. Wahada lan utawi iki al-hadir fidihni. Wahada lan utawi iki al-hadir fidihni. Al-hadir fidihni ma iku bala istadat kang banget ilaihi marem ma hajatur raghibina apa butuhe piro-piro wong kang demen. Apa butuhe piro-piro wong kang demen. Fitab milati tafsiril Qur'an ing dalem nyempurnake tafsir Al-Qur'an. Ing dalem nyempurnake tafsir Al-Qur'an Al-Karimi kang mulya. Al-Karimi kang mulya. Tah, ayeuna urang sararea keur ngahanca kitab tafsir. Urang mempelajari kitab tafsir, sasaran tina eta kitab tafsir teh kana on tujuanana? Nyaeta ayat-ayat Al-Qur'an. Ayat-ayat Al-Qur'an tina maham maknana eta Al-Qur'an. Jadi urang teh maha, urang teh ngaji tafsir ayeuna teh. Meureun urang teh boga pertanyaan, ieu sasaranana urang ngaji tafsir teh naon? Nyaeta ayat-ayat Al-Qur'an tina paham maknana eta Al-Qur'an. Jadi ku ayana urang ngaji tafsir teh ayeuna naon? Saeutik loba
makna Al-Qur'an anu sok dibaca ku urang paham. Oh ieu teh alif lam mim. Oh manana ieu ya. Tah eta teh hasil tina haji tafsir. Jadi ayeuna urang lamun maca Al-Qur'an be urang merenda sedikit loba hayangnyao ya. Maknana teh naon ya? Nyaeta ku ayana ngaji tafsir saeutik loba bisa paham. Oh manana teh kieu ya. Oh manana teh pasti. Jadi teu asal urang padu nyora doang. Emang ayana Al-Qur'an ku macana doang ge geus mencukupi eta disebutna ibadah. Tapi saeutna teu cukup di dinya ayana urang mah. Hayang nyaho meureun ka maknana eta Al-Qur'an. Tah ieu ngaji tafsir teh ka dinya tujuanna. Saeutik loba hayang nyaho makna maham eta Al-Qur'an. Alladikang alapa kang ngaranghu ing tafsir Al-Qur'an. Alladikang alapa kang ngaranghu takhu ing tafsir Al-Qur'an sapa al-imam imam al-alamatu kang al-alamatu kang banget alime al-muhaqqiqu kang ahli nyatake masalah dalile al muhaqqiqu kang ahli nyatake masalah sak dalile rupane Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahali Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i rahimallahu. Watat mimima lan nyempurnake perkara. Patakang pot bu opoma. Bu ing Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahali. Wahwa utawi ma patahu. Iku min awali suratil Baqarati. Iku saking awale surat Al-Baqarah. Ila akhirin Isra tumeko marang akhire surat Al-Isra. Bitati matin sertane nyempurnake ma patahu ala nimtihi hale netepi ingatase dalane Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahali hale netepi ingatase dalane Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahali. Min dikrima saking nutur perkara. Yukhamu kang den paham. Bihi kelawan ma kalamullahi opo kalam Allah. Ta'ala mahalur sopa Allah wal iktimadi lan gondelan ala arjahil akwali ing atase leuwih unggul-unggule piro-piro pendapat wa i'robima lan i'robe perkara yuhtaju kang den butuhake ilaihi opo marema. Watan bihin langelingake alal kirati ingatase piro-piro kiroah. Al-mukhtalipati kang beda-beda. Al-mashuroti kang mashur. Ala wajhin ingatase dalan latipin kang ringkes. Watak birin lan ungkapan
wajizin kang ringkes watar kita kwili laninggal dawake laninggal dawake bidikri akwalin lawan nutur piro piro kaul lawan nutur piro piro kaul goiri mardiatin kang ora den ridoni wa ariba lan piro piro ikrom mahalua kang utawi panggonane aarib kutubul arobiyati iku piro piro kitab bahasa Arab. Jadi engke urang ngaji tafsir Jalalain teh isi gambaran tafsir Jalalain di jerona nyaeta nyebutkeun maham kalamullah. Terus ayana pendapat anu dicokot ku Imam Jalaluddin Al-Mahali jeung Imam Jalaluddin As-Suyuti nyaeta pendapat-pendapat anu unggul jeung nyebutkeun i'rab nalika keur dibutuhkeun saeutik-saeutik jeung ngelingkeun kana pirang-pirang qiraah anu beda-beda anu masyhur. Jadi kieu Allah nurunkeun Al-Qur'an eta nurunkeun Al-Qur'an bacaanana teh anu masyhur nyaeta disebutna qiraah sab'ah. Kadang orang ngadenge ayat ieu mah macana geuning ieu mah kieu ah ternyata Allah nurunkeun Al-Qur'an teh loba cara membacana. Contoh anu sok sering terjadi. Contoh gambaranna kieu. Lamun muludan sok make ayat sebagai dalil landasan laqad kana lakum fi rasulillahi nu maksudna kan uswatun hasanah. Eta meunang ta iswatun hasanah. Jadi meunang uswatun, meunang iswatun. Allah nurunkeun Al-Qur'an nyaeta ku pirang-pirang bacaan anu masyhur disebutna qiraah sab'ah. Bareto mah mantak lamun aya misalkeun jelma nu diondang ahli qiraah maca ayat teh geuning henteu umum anu sok urang dibaca. Nah, berarti eta teh make imam naon misalkeun. Jadi entong langsung nyalakeun geuning eta mah harokatna dibacana biasa uswatun, ieu mah geuning iswatun. Berarti urang can paham ternyata Allah nurunkeun Al-Qur'an teh loba bacaan anu masyhur disebutna qiraah sab'ah. Imam kia cara membaca nah imam kia itu salah. Jadi kitab tafsir Jalalain teh mungkin isinya bakal ngelingkeun masalah qiraah anu masyhur atas dasar ringkes ungkapan anu ringkes pokoknya mah penyampaian isi kandungan teh ringkes simple padet pas itulah masalah irobna nuturkeun sekirana anu ringkes. Lamun hayang luas mah nya ningali kana kitab-kitab anu ngabahas lugotul arabiyah. Imam mukadimah mah kos dieu ke lamun geus mulai kaisi mah nya ke ngabahas surat Al-Baqarah teh tafsirana kumaha ye. Urang sok maca manana pernah hayang ngarti teu sakadar mun bisa maca hukum tah ke ngaji tafsirna kos itu tah. Kemarin lah orang ngerti mana nama, oh orang nusok dibaca teh Yasin Alif Lam Mim, oh mana nak iya tangke gambaran ada ngaji tafsirnya positif. Wallaha lan ing Allah, wallaha lan ing Allah, wallaha lan ing Allah as'alu nyuwun sopo ingsun anaf'a ing manfaat bi kelawan sempurnane tafsir di dunia ing dalam dunia wa ahsanal jazai lan leuwih baguse piwales alaihi ingatase sempurnane tafsir ingatase sempurnane tafsir pil uqba ing dalam akhirat bimanihi kelawan tanugrahane Allah
bimanihi kawan kanugrahane Allah, wa karomihi lan lomane Allah. Suratul Baqarah ilairihi wa wa'ala. Segi bela Mukodima karak ngawala. Amin. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin, istighfarkan kami ya Bismillahirrahmanirrahim. Kita saupan tasih ta tafsir. Kalau kula nyebutkeun almunon kita saup kita saupan tapi ngajinya terus.